من جاء بالحسنة فله خير منها. Ihsan di dalam ibadah, ya, ihsan di dalam ibadah, ya. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Beribadah kepada Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Ya. Jadi kita menyembah Allah, melaksanakan ibadah kepada Allah seolah-olah hati ini hadir melihat Allah Subhanahu wa taala. Apa maknanya? Berarti kita dalam beribadah kepada Allah itu harus mempersembahkan ibadah yang paling baik. Ibadah yang paling baik. Jangan asal-asalan. Ya. Ana seorang karyawan, Pak. Karyawan di pabrik. Ya. Misalnya di pabrik baju, nyeunaan baju. Ya. Karyawan anu diawasi ku bosna jeung karyawan anu teu diawasi ku bosna. Kira-kira hasil bajuna mana nu pangsaena? Anu diawasi, anu teu diawasi? Anu diawasi. Ya. Kenapa hasil bajunya bagus? Karena dia takut dan dia ingin mendapatkan pujian dari bosnya, sehingga hasil bajunya yang terbaik. Ketika hasil bajunya yang terbaik, bos akan menjadi senang dan pasti akan memberikan upah yang lebih. Nah, begitu pula di dalam kita beribadah harus berbuat ihsan dengan memberikan ibadah yang paling baik. Karena kita ingin beribadah itu seakan-akan kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Lamun dina salat, ya, salat berarti kudu salat nu pangsaena. Ulah salat asal-asalan. Ya. Sebab salat nu panghadena teh salat seolah-olah urang yang hareup ka Allah. Bener-bener hadir Allah teh aya di hareupeun urang. Hate teh manteng ka Allah, teh eta ibadah nu panghadena. Ulah dibayangkeun Allah bentukna kos kumaha lain kitu. Ya, tapi tujuan hate urang ibadah teh bener-bener ka Allah Subhanahu wa taala. Konsentrasi. Ya. Lamun dina ieu mah fatakunu hadirudz dzihni. Jadi hate urang teh hadir dina ibadah teh, henteu malaweung. Nah, itu ibadah yang paling baik di dalam salat. Seolah-olah kita menyaksikan, melihat Allah atau menghadirkan kebesaran Allah. Ya, makanya di dalam takbirnya Allahu Akbar. Nah, itu harus menghadirkan bahwa memang Allah lebih besar dari apapun, lebih hebat dari apapun, lebih agung dari apapun, lebih mulia dari apapun, sehingga segala sesuatu selain Allah itu kecil, segala sesuatu selain Allah itu tidak bernilai, hanya Allah lah tujuan yang mulia. Itu di dalam sholat, hadirkan seperti itu supaya ibadah sholat kita yang terbaik. Ya. Kemudian yakini ketika beribadah itu kita benar-benar butuh kepada Allah. Dan kita ini hamba yang dhaif, hamba yang lemah, butuh kepada ampunan Allah, butuh kepada rahmat Allah, butuh kepada ridhonya Allah Subhanahu wa taala, sehingga salatnya pun akan lebih khusyuk. Dan itulah salat yang terbaik. Coba Pak,
sok aya istilah ning salat teh yang penting mah ngagugurkeun kewajiban. Berarti eta mah lain salat urang ngarasa butuh ka Allah lain. Ali ngan ala kadar ngagugurkeun kewajiban. Salat teh lain ala kadar ngagugurkeun kewajiban, tapi kebutuhan urang ka Allah. Beda Pak, pelaksanaan salat urang ngarasa butuh ka Allah jeung salat didasari ngan ukur ngagugurkeun kewajiban, beda. Lamun ngagugurkeun kewajiban mah ala kadar salat. Salat teh nu penting malah beres salat beres maksiat deui. Lelucon da eueuh efekna kana kaseharianna teh. Soalna tidak berbuat ihsan dina salat. Teu ngepek gitu. Ya. Nah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Lamun anjeun teu tiasa ningali ka Allah, teu tiasa ngahadirkeun kana kebesaran Allah, teu tiasa konsentrasi dina ibadah, teu bisa serius, teu tiasa bener-bener, tarahu fa innahu yaraka. Sanyanyana Allah itu melihatmu, mengawasimu. Maka di sini ketika kita ibadah minimal ya hati itu yakin Allah sedang melihat kita. Jadi kalau kita datang waktu adzan zuhur, orang ingat ke Allah. Ingat Allah teh eukeun ngagoroan. Nah, itu tandanya kita berbuat ihsan dina ibadah. Berarti kudu buru-buru ka mana, Pak? Ka masjid. من جاء بالحسنة فله خير